Ji, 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 Ji. Nanti si teh anjing ah meni riweuh ah. Eh, tong marah-marah Ji, cepat tua. Ini teh sasih Ramadan. Aya naon teh maneh? Hayang aya nu hayang kenalan Ji. Kenal jeung urang. Ih, jangan terlalu pede. Ini pemirsa mau kenalan sama itu yang dibawa sama Jeung Feli, apaan meureun geus karenal ieu maneh? Ih, bisa anu can apaleun Ji. Coba kenalin lagi. Heeh, katanya abis can anu apaleun, kenalin lagi. Kenalin dong. Siap. Eh bos, gue mau ngenalin lagi nih. Naon cenah meureun Acep kenalin naon? Sendal TG Feli. Sendal kumaha? Tingali. Aduh. Keren kieu nya. Pokona malur jang mararaneh anu sayang nyaah ka mertua mitoh lalaki ye, lain mitoh awewe kade. Wan mah kumaneh pangmelikeun ieu bikeun weh. Moal teu langsung nyaheun pisan asli. Katoheun nya. Atoheun pisan pokona mah. Lain Ji, eta mun hayang kumaha Ji? Langsung check out kiri bawah pokona mah. Kiri bawah. Oke, siap Ji. Pokona mah Ji, nuhun pisan Ji nya. Mantap pokona mah. Terus dikenalkeun. Siap. Tah kulantaran Haji geus kenalkeun eta keur haji we nya. Keur urang? Siap keur mitoha urang ieu. Ih, beres. Beres. Ya, siap. Manapun ku berada, semua orang pasti suka. Bangga karya lokal anak bangsa. Kefeli.